Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara abdahu wa azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi hakimil hukam ja'ilin nuri wal zalam wa ja'ala hadha yawmi idan lil islam wa harrama alayna as-siyam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah الذي أمرنا بذبيحة القربان اتباعا لسيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنام ومصباح الظلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممار الدهور والأيام. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وعاتقوه وكبيروه وتكفروا في نعم ربكم واشكروا واذكروا آلاء الله وتحدثوا بفضله ولا تكفروا. قال الله تعالى في قرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. الله أكبر Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin sidang Idul Adha rahimakumullah. Subrining puji anu sampurna sareng pangalem sagemblengna eta tetep kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mikawelas ka abdi-abdina anu ngaluhurkeun darajat jalma anu bakti ka anjeunna. Sholawat miwah salam anu utami muga tetep kafang abdol-abdolna jalmi nabi terakhir rasul panutup anu kaculuk ka awun-awun ka kocap ka janabria Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargina, ka sahabatna, katut ka sadayana umatna anu taat tumut kana ajaran mantena. Sadacan ngalajengkeun ieu khutbah khotib seja wasiat khusus ka diri pribadi umum ka hadirin sadayana. Ayo urang sami-sami ningkatkeun keimanan sareng katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab takwa teh panghade-hadena bekal urang, terutami bekal mayunan kahirupan akhirat alam panjang poe padang nagara tunjung sampurna. Salajeng nagara kauningan ku urang yen kabagyaan dunia jeung akhirat teh gumantung kana sehatna hate. Sedengkeun sehatna hate gumantung kana kayakinan sareng keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dikawit maghrib kamari urang sadayana ngadangu gema takbir Allahu akbar,
walillahil hamd. Sareng tahlil la ilaha illallah nyambut sumpingna dinten anu agung nyaeta dinten lebaran Idul Adha anu eueuh ku kaberkahan. Kumargi kitu syukur alhamdulillah urang masih dipaparin kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala ditepangkeun deui sareng dinten anu mulia ieu dina kaayaan sehat wal afiat. Sok sanaos upami nilik kana diri ngeunteung kana raga diri loba keneh mopohokeun Allah di batang elingna tapi kalayan Rahman Rahimna Allah tawoleh mantena maparin mang pirang-pirang kanikmatan anu tanpa wangena sareng kasempatan ka urang pikeun ngabebener diri. Mugia wae langkah sampean urang hadir ka ieu patempatan sing janten tawis tukang lantaran lungsurna rahmat sareng ampunan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oge sing janten tawis wujud syukur kana segala rupi nikmat terutami nikmat kesehatan sareng nikmat keimanan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin rahimakumullah. Dina dinten ieu katelah dinten lebaran Idul Adha atawa Raya Agung. Disebut Idul Adha sabab dina dinten ieu sareng tilu dinten saatosna anu biasa disebut dinten tasyrik. Urang sadayana digero ku Allah supados motong hewan kurban anu sekaligus janten wujud katundukan sareng kapasrahan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Numutkeun mazhab Syafi'i mutung hewan kurban teh hukumna sunah muakkadah. Malah imam mazhab anu sanes mah aya anu ngawajibkeunana hukum wajib eta rupina dumasar kana dalil dauhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana lahu syi'atun falam yudhi fala yakribanna musallana. Sing saha jalma anu gaduh kamampuan kurban tapi teu ngalaksanakeun maka ulah rek deukeut-deukeut jeung tempat salat kaula. Jamaah Idul Adha rahimakumullah. Kurban anu dilaksanakeun ku umat Islam dina dinten lebaran Adha ieu salianti wujud kapatuhan sareng kapasrahan ka Allah sekaligus tarekah keur ngadeukeutkeun diri ka mantena oge ngandung rupi-rupi hikmah anu kalintang ageungna kanggo kamaslahatan umat manusia pada umumna. Di antara hikmah eta nyaeta nu kahiji nyaeta nulad kasobaran oge kataatan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam sareng Nabi Ismail alaihi salam dina naraga nampi cobaan sareng parentah Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha kauninga dina Al-Qur'an yen Nabi Ibrahim teu acan dipaparin wae putra sok sanaos tos sepuh. Ku hal kitu Nabi Ibrahim hoyong pisan gaduh murang kalih anu soleh sehingga teras-terasan ngadoa supados cita-cita dikabul ku Allah taala. Akhirna Allah ngaijabah kana doana Siti Hajar nu teu aya sanes istrina Nabi Ibrahim kakandungan teras ngalahirkeun hiji murang kalih pameget anu kalintang soleh tur sabarna. Kasolehan sareng kasobaran putrana eta katingali jelas nalika nu janten ramakna ngimpen nampi parentah kanggo ngurbankeun nu janten murang kalihna. Kitu pisan sakumaha dina Al-Qur'an. Palamma balagu ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Nalika eta murang kalih dugi kana yuswa remaja Nabi Ibrahim nyarios, hei anak ama, sanya-nyana ama ningali dina impenan yen ama teh mencit hidup mangga bek emutan kumaha
kumaha pangemut hidup eta murang kali ngawaler. He ama pragela pidamel naon anu diparentahkeun ka ama, insyaallah ama bakal ningal abdi kalebet jalmi-jalmi anu sabar. Ngurbankeun murang kalih anu mejeh lucu-lucuna, anu sapalih riwayat waktu harita Ismail masih kene yuswa antawis 11 tahun, tangtos teu gampang kitu wae kantenan keur jalmi anu lami ngadambakeun gaduh murang kalih. Tapi Nabi Ibrahim mah teu kitu, eta parentah Allah ditampi kalayan pinuh karidoan tur kataatan. Sikap anu sapertos kitu moal mungkin muncul kecuali tina keimanan total ka Allah dina manahna. Yen eta parentah teh teu aya sanes ujian kanggo dirina sakaligus kasadaran yen eta murang kalih oge mung saakala kadar titipan. Dina dirina sadar ukur sasampiran, awak ukur sasampayan jalma mah teu ngaboga-boga. Nanging salaka suku anu bijak Nabi Ibrahim runding sareng nu janten murang kalihna hiji sikap keur picontoeun kanggo para orang tua kanggo musyawarah sareng nu janten murang kalihna. Nalika aya hiji perkara, nalika Nabi Ibrahim tos siap bade mencit nu janten murang kalihna, Allah saenggalna ngagentos Ismail ku hiji domba anu ageng kitu sakumaha dina Al-Qur'an. Pabadainahu bidzabhil azim, jeung kaula ganti anak eta ku hiji pepencitan anu ageng. Di dieu pisan kapasrahan sareng katundukan Nabi Ibrahim miwah Nabi Ismail dina nampi sareng ngajalankeun parentah Allah Subhanahu wa taala janten contoh istimewa kanggo urang sadayana. Ku hal sakitu ngalangkungan lebaran Idul Adha khotib umajah kasadayana hayu urang nyonto Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail dina nampi jeung ngajalankeun parentah Allah Subhanahu wa taala kalayan pinuh ku kapasrahan sareng kataatan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hikmah ibadah kurban anu kadua nyaeta ngahirupkeun sikap saling mantuan, rereongan, gotong royong antar papada manusia, khususna sesama muslim. Cindekna motong hewan kurban ulah ditinggal samata-mata tina motongna hungkul, tapi oge kedah ditinggal yen eta pamotongan teh janten simbol perilaku kedermawanan sareng solidaritas sosial anu aya di antara umat manusia. Hikmah ibadah kurban anu katilu nyaeta ngahirupkeun sumanget korban khususna di kalangan kaum muslimin, sabab tanpa pengorbanan teu mungkin bisa ngahontal perkara anu diharapkeun. Ningang kana mangsa nu katukang kamardekaan negara urang terlepas dina jerih payah sareng pangorbanan para pejuang. Nya kitu deui nalika urang ngejar cita-cita hoyong ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah rahimakumullah. Simpulan ieu khutbah kurban teh hakikatna taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Tarekah pingkeun ngadeukeutkeun diri ka Allah. Urang kudu tunduk taat kalayan hate nu rancage sareng nyatakeun yen kurban teh kudu ikhlas dina jero hate. Upami urang niat kurbanan kaseukur kalawan satu kurban tapi hatena henteu ikhlas, tangtukna eta kurbana moal aya manfaatna. Sabab hakikat tina kurban teh pikeun ngaleungitkeun sifat-sifat sato anu aya dina diri urang sapertos babadug, teteunggar, nyogot jeung sajabakna. Kusabab kitu urang kudu bisa ngalarapkeun takwa dina sagala laku rampah supados takwa jadi pondasi. Lamun eta geus laksana maka ibadah urang teh sanes kusabab sieun kakolot
sanes ku sabab era ku batur sanes oge hoyong dipuji komo deui ku sabab takabur mah tapi urang ibadah sabab sadar yen eta teh kewajiban urang sarerea sedengkeun pikeun ngalatih sangkan hate sadar kana ibadah hiji-hijina jalannya eta ngalngitkeun godaan-godaan datang kana hate kutara zikrullah salujeng sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikrullahi hisnun minasyaitani wa bara'atum minan nifaq zikir ka Allah teh benteng tina godaan setan jeung ngajauhkeun tina kamunafikan. Mugia urang tiasa metik pelajaran tina lebaran adha ieu anu dipamrih urang tiasa ngaronjatkeun katakwaan sareng kataatan ka Allah Subhanahu wa taala tiasa ngawangun sikap rereongan antawis papada manusia sareng tiasa nguatkeun sumanget korban demi ngahonta ridho Allah Subhanahu wa taala dijauhkeun dina sagala musibah kenging kabagjaan dunia akhirat lahir batin amin ya rabbal alamin. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, wa huwa bikulli shay'in muhit. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil ajim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.